rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana dhahaba fi Rajab wa Sya'ban wa ja'a ba'dahu Ramadan. Sahrul mubarak yujabu bihil khair wa yubsharu bihil nair. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq naziril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du. Para sesepuh, oge kesepuhan, para guru-guru al-Qufi pados dihormat, wabil khusus sesepuh di masjid Kalintang Putri Pados didoakan oke Kalintang tidak bisa doanya mugi-mugi malam tenang di paus Yusua kari sehat oke ditambih-tambih kemanfaatan ilmuna di barokahkeun di kulawargina barokahkeun Yusuana. Oke, mudah-mudahan kabarokahan di para guru-guru masih tiba ke orang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh, oke para santri anu Kalintang Putri Pados dicintai, anu jadi harapan masa depan pejuang agama, anu mana pasti eta teh numpuk tanggung jawab karena ngajukeun agama teh di para pemuda urang sami-sami doakeun para santri mudah-mudahan masih terus wa Allah Subhanahu wa taala dihasilkeun ilmu anu manfaat oge anu bisa dialah manfaat oge mudah-mudahan malam tengah masih ngajantankeun mujahid di masa depan. Amin ya rabbal alamin. Jemaah rahimakumullah, yang sami-sami ngayunkeun muji ka bersyukur Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu wengi urang sadaya digersakeun kenging pituruh ti Allah Subhanahu wa taala sampean hampan dilengkahkeun tiasa di ka masjid ieu mangrupikeun karunia ti Allah ka urang. Mudah-mudahan setiap langkah urang masih nyajantankeun kiparat dosa. Amin. Oke, mudah-mudahan wasilah urang hadir ka majelis taklim masih ngajantankeun sabab urang sadayana masih diangkat martabat menggulukan dengan Allah Subhanahu wa taala di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam mugia salamina dari pancurahkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ka para qulawatin ka para sahabat dan para tabi'in. Oke, kasadayana anu turut-turut karena ajaran matana dugi kayu bilkiamah. Oke, tehila jalanan aina menyongsong karena sasi anu agung anu diagungkeun ku Allah anu maha agung yakni sasi Ramadan. Tantos urang perlu pisan islah diantawis dosa-dosa 5 dina ucapan 5 dina perbuatan. Sadajan orang memasuki karena sasi Ramadan mugia para bapak masing biasa ngabebaskeun karena dosa pribados nu agungna oge nu alita kumaha dengan sejarah apunten. Alhamdulillah tidak apunten para bapak sadaya insyaallah dimawara pribados semua akan terus disuhunkeun deui. Oge mudah-mudahan wasilah urang sami mahfirah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngalunsurkeun kaliburan oge pamapura ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, sasi Rajab litathhiril badan bulan Rajab teh mangrupikeun pensucian pikeun anggota badan atau napi jasad. Wa Sya'ban litathhiril qulub qalbi atau nabi anu nyucikeun kana hati. Wa
sedangkan Ramadan mah adalah bulan pensucian ruh. Naon maksudna di bulan Rajab pangna disebut pensucian untuk jasmani, maka disebut dirinya Sahrullahil Asad, bulan Allah anu torek, lain torek bulana nangko alataran Allah Ta'ala mikahayang kahambakna sangkan dineta bulan Rajab tu migawe maksiat. Bisa ingatkan siapapun jalmuna anu digawe maksiat dina bulan Rajab ku Allah dipending tu waka dicatat ditunggu sampai ke akhir Rajab dengan harapan eta jalma teh sina tobat heula. Jantung tu langsung begitu digawe catat bulan Rajab mah dipending, maka disebut lagi Syahrul Asad, bulan Allah anu torek. Maksud toreknya api-api teningali kaburan nu maksiat nu padahal mah tetep catatan mah moal leungit ngan teu waka dicatetkeun ku malaikat ditunda sampai ke akhir Rajab dengan harapan eta jelema samemeh akhir Rajab teh tobat tina eta dosa anu lamun teu tobat anu dicatat nya. Maka disebut lagi litathiril badan, supaya jelema anu digawe maksiat diusahakeun bulan Rajab mah dikurangi tina pamaksiatan mun bisa dieureungan ya. Nu kumaha jeung alika perbuatan dosa atanapi ngotoran kana jasa dina bulan Rajab, wah kacida loba ya. Lempah kana perkawean teu benar kata ge maksiat, ngotoran kana badan. Boga awak anu cager pamang anu ningali lain ditingalikeun kana Quran, lain ditingalikeun kana kalimat-kalimat Allah, malahan mah lolobana ditingalikeun teh kana HP nya lalu masakkeun urang. Tah eta teh bulan Rajab mah teu ka dicatet, ngan dicatet teh digunuhkeun ke dina abi. Nyawa-nyawa saterebu dosa teh. Mudah-mudahan we ku hadirna sasi Sya'ban kamari diawali tahun itu aku maca Yasin, diakhiri kamari ku maca Yasin, ku malaikat teh dibuka buku catatan teh awal jeung akhir teh kurang teh dina kaayaan keur ngaji Yasin. Misalkan, wahai malaikat coba tinggali buku catatan amal jamur, misalkan. Buka, wah mau ngaji Yasin tahun kamari. Tinggal akhirna ternyata Yasin. Coba tinggal di tengah burung kabeh teman. Ternyata di Cirona teh wah HP ngaku alat mudah-mudahan sing hasil fadl Allah kenging rahmat Allah saadayana anu foto di tengah antara Yasin eta sing dihapus disaingakeun urang sadayana termasuk golongan jami ahli ngaji. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Da ari kana rahmat Allah mangga tebus kita urang loba dosa ya. Sabede apapun dosa urang di saat Allah Subhanahu wa taala berkehendak keur ngahapus dosa urang kabeh ge bakal dihapus insyaallah asal urang tobatna anu bener. Lain marajeun tobat eureun ka Allah beda geus teu laku. Lajeun eureun kana judi beda modal. Lajeun eureun kana mabok geus teu kabeuli eta mah lain tobat ya. Kudu modal, daeng modalna kitu deui cigana. Maka supaya bahasan aki-aki ngurus tunjung maksudnya kayak ngurus tunjung ini sekolahnya yang bisa presotnya pada terbuat duit bubaliknya gitu deh kasih alhamdulillah mudah-mudahan orang masih dirasa ya di saat berada kersakan bisa ngerenang pamaksiatan sing dilanggengkeun nepi ka akhir hayat disainggakeun dan tepat dina husnul khotimah. Amin ya Allah. Rajab sasi sebabna pensucian jasad, Sya'ban ditathiril qalbi keur nyucikeun kana hate. Naon maksudna pangna disebut keur nyucikeun kana hate sabab diharupna aya sasi anu suci yang disebut bulan puasa.
kumaha cara nyucikeun kana ieu hate diusahakeun teangan perkara-perkara anu matak ngaliweskeun kana hate. Maka aya di antarana apabila bulan Sya'ban saha jalma nu ngahirupkeun peutingan lebaran Idul Adha jeung Idul Fitri jeung dina peutingan nisfu Sya'ban maksudna hirupkeun teh geus sian waktu peuting lain ku sare jeung lain ku nongkrong HP tapi dieusian ku ibadah eta ngahirupkeun kana wengian Sya'ban maka dalam yamut pauhina mata til qulub moal dipaehkeun hatena di saat gulungna hate jalma parae tegas nama hatena bakal hirup lamun jelema geus hirup hate ningali batur berjamaah kabita sarta maksakeun berjamaah ningali batur daek pengajian dan setiap malam minggu, malam rabu, malam Jumat ngalaksanakeun mingguan tadieu diantawisna jami hirup hatena tapi ngajina geuning loba nama hare-hare hirup eta tong aneh berarti lamun hatena teu tergerak ningali batur berangkat kana pangajian kali-kali manehan mah lain miluan kawakah nyibir atanapi ngalalawarakeun atanapi ngabubuyongkeun naudzubillah summa naudzubillah mudah-mudahan baik nya ulah dipayakeun hatena sing dileuleskeun ku Allah sarta sing dihirupkeun hatena disaenggakeun daek ngalaksanakeun ibadah sapertos umumna jami-jami ahli ibadah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Manggaweun kudu ngaleuleskeun hate dina bulan Sya'ban diusahakeun di saat begitu memasuki kana sasi Ramadan lamun urang boga hate rasa amok ka tetangga kabulur atau pika sahabat sesama muslim diusahakeun bulan ayeuna mah leuleusan hate urang leuleusan rasa ego urang ulah peda eta jelema nu dipika ijid ku urang teh sahanapeun ulah peda eta jelema nu dipika ijid ku urang teh jelema anu teu boga urang mah ulah mandang kana kaayaan dohirna tapi kudu ditinggali kana hakikatna sami sapertos urang siapapun anu benci ka urang siapapun anu kaijid ku urang bulan ayeuna mah diusahakeun tanamkeun rasa belas kasih saling dikanean saling hampura di antara kasalahan eta di antawisna keur nyucikeun kana hate sabab moal aya anu bisa ngaleuleskeun kana hate urang kajabati urang lamun misalkan urang ijid ka batur cek batur teh kunaon aya mani ijid-ijid deui ka si eta kan si eta teh jelema batur cik batur sing karunya maneh ka jelema paling lamun batur dikitukeun urang kalah amal dan pemilu kumaha ini tapi lamun urang dileuleusan ku sendiri ku hate urang dileuleusan teh kunaon nek teu make ijid ka si eta beda jelema teu dicelik beda jelema baragajul ayeuna baragajul so teh aing teu dicelik buah yang tibani aing teu dicelik batur anu jadi batur buah di saat air-air mah aing meuhina di batur manehanana naon pang aing make sampai ka boga rasa tinggi hati mengaperendah ka manehanana buah manehanana lebih halus ibadahna diserahkeun ku saha urang teh nyaho rahasia Allah saha diangkat martabatna saha dihinakeun ku Allah ieu diantawisna keur ngaleuleusan hate sorangan naon pang urang kudu berusaha teh supaya di saat yang harapan bulan suci Ramadan hati urang dina kaayaan suci moal kapanggih kaberkahan dina bulan puasa di saat nepi kana Idul Fitri lamun urang di bulan Sya'ban ini masih kene boga hati munak-munak ka batur boga rasa hasud boga rasa iri jeung dengki ka batur naudzubillahi min dzalik maka disebutna litahhiril qalbi keur nyucikeun kana hate wa Ramadan ditahhir ruh sedangkan bulan Ramadan mah disebutna keur nyucikeun kana ruh lamun badan jasadna geus suci dina bulan Rajab hatena geus suci dina bulan Saban insyaallah ruhna oge dina bulan Ramadan disucikeun ku Allah Subhanahu wa taala maka nu disebut Idul Fitri kembali kana fitrah dina kaayaan suci teu beda seperti orang anu lahir dina rahim anu janten ibu dina wajah sabah bersih daya dosa amin ya Allah ya Rabbal alamin dan eta ngomong bari bahwa dari itu usaha mah bisa sakumaha sulit oke urang mah tetep berusaha bisa jeung teu nama Allah anu ngesakeun ya lain kadang mesti ngesakeun ku Allah
hati yang berbalku datang maha balik hati anu kalian orang banget izin bisa jadi suatu saat orang jadi banget mingat cinta maka pulang gagabah kade dat anu maha balik hati insyaallah bisa ayeuna bulan Sya'ban orang berusaha terus tayangan cara ngajar ngaluluskeun kana hati salah sahijina di antara orang selalu hadir karena pengajian sing sering baca Al-Quran lamun tema ayat terdamang sing sering kurang dirongok lamun tema kurang nafakuran perkara-perkara anu sekaliwat supaya maka ngaluluskeun hati setiap perkara anu bisa ngaluluskeun hati di terangan dina ieu bulan supaya bisa masuk di bulan Ramadan ruh kurang jasad kurang hati kurang kabeh kembali kana suci amin ya rabbal alamin. Di saat ayeuna memasuki karena bulan Ramadan persiapan keur memasuki karena bulan Ramadan teh tentu urang berusaha neangan perkara sangkan hasil setiap perkara anu diunggulkeun ku Kanjeng Rasul anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala keberkahan dina bulan puasa sabab teu saeutik ruba soimin laisa lahu min syarihi ila zuhri wal asr loba jelema anu paruasa ngan teu meunang nanaon tina eta puasa teh kudu meunang lapar we jeung dahaga batur puasa batur ngalempreng sawa ngalempreng tamat puasa ngan begitu datang bulan Syawal teu meunang nanaon anu tadina akhlak teh ceuk kembali deui kana teh anu tadina urang musuhan deui bulan Syawal eueuh perubahan sama sekali disna dohir ya ieu di antawisna loba anu ngalaksanakeun puasa tapi teu saeutik ngalaksanakeun puasa teh mun ala kadar meunang haus jeung dahaga kudu apal di antawisna naon perkara anu matak ngabatalkeun kana puasa. Adapun pembatalan jeung syarat sah puasa di antawisna aya dina ilmu fikih nanging anu dibahas di dieu sakumaha anu diunggulkeun ku Kanjeng Rasul dina sabada urang beres ngalaksanakeun syarat rukun puasa sahna puasa secara ilmu fikih diusahakeun oge di antawisna perkara-perkara anu sakumaha diunggulkeun Rasul anu diriwayatkeun ku Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi alaihi salatu wasallam khamsatu asya'a tubitu syawal ada 5 perkara anu matak ngabatalkeun kana ganjaran puasa aitu tilu sawabahu tegas nama ngabatalkeun kana ganjaranana ari puasana mah sah nah diboga ganjaran ya mau dihujat jaga di akhirat mana puasa bener puasa kan hikmah dina ngalaksanakeun puasa teh teu aya asal teu aya tapak ya ladang urang ngabeku sabulan jam teh tapak